Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah Sallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rul qabr al muslim muslimah wal mu'minat abayna ummahatina wasnadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwani akhwatina wa masyayina wa bukwahina wa ulamaina wa sadidatina wali unhaqun alayna gumpara mubahum al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Liyasil maqasidina walih salamatina walih qadai hajatina walih syawati imanina walih sihati wa syifi maradana walih sholi abadan banatina bibarakatil fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Rasulullah. La ilaha illallah minallahi narjul ghufran. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah. Para yang berlipain urang sareng sadayana urang syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang dina sangkan aya ba urang tiasa dikeresakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tiasa urang kampariung di patempatan harga urang ngalaksanakeun nudan tawis nujanten kawajiban urang buktosna talabe ilmi. Mudah-mudahan irung kempel urang kusayana di sadan usna rahmat ridho magfirah Allah ka urang sadayana. Suat miwasalam mudah-mudahan tas temara silimpakeun ka urang sadayana buktosna Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinareng ka kalogenap ka sobatna tabiin tabiatna oke selamat mantena tas temara mutabah kanjena mudah-mudahan kalbet urang sadayana diangkeun umatku. Rasanya sakum biasa saat can ngalati pandarasan urang sareng gandai urang sami-sami urang ngadoang Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sanes kanten wajahanten pamaksa urang sadayana bo pamaksadan dunyawiyah, pamaksadan uhrawiyah, pamaksadan pribadi, pamaksadan keluarga, pamaksadan para putra, pemasaran ke masyarakatan, oke mudah-mudahan paparan kegampilan kalancaran kula Subhanahu wa taala kanggo pijalanan di syaratanana kan mudah-mudahan pimaksad urang sarana yang kedukun kula Subhanahu wa taala kalayan aya dina domantena. Wari-wari urang anu karasan pasian musibah tetamang kula Subhanahu wa taala sawate damangna nalepanya watna di mana ayana boh sepuh boh anom istri pamegat utamina ti antawisna tadamang ayu pamin ibu dede mana dewi ibu ina ibu teti oge sanesna mudah-mudahan aranjeuna sawate damangna di pasian kesabaran katawakalan ku Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan enggal disekeun di sakuma biasa bihari ku Subhanahu wa taala. Para putra-putri putu urang anu jeung ngalaksanakeun tabelmi di miatalabna baune sakola di pasantren di maestali anu kuliahna mudah-mudahan sabetulabna paparin kagampilan, paparin kalancaran, kesehatan, sinarang paparin kacerdasan kula Subhanahu wa taala. Oke mudah-mudahan paparin ilmu anuseur kalayan anu manfaat maslahat munharatna, manfaat kamu dari pribadi, manfaat kamu kulawargi, kamu tatanggi, sinarang manfaat kamu muslim-muslimat sadayana, mudah-mudahan ilmuna jantan bekal kumaranjana, tiasana jantan jami solih-soliha, bekal kamu tiasa ngarih kabagjaan dunia sarang akhiratna. Urang atuh sami para ibu para bapak nu sami urang ngeureuyeuh talabi ilmi bahwa dina mingguanan sasihan mudah-mudahan urang geun paparin ilmu anu mangpaat ku Subhanahu wa taala sinareng urang pasih hidayah topikna ku Allah Subhanahu wa taala tambihna ilmu urang mudah-mudahan singajanten tambih ningkat dina kaimanan singajantenkeun tambih ningkat dina kataatan urang ku Allah Subhanahu wa taala. Para sadayana sami-sami urang nuju ngalaksan kasabitiar boh urang pribadi atau nabi saroge urang para putra urang mantu urang di mana kasabna kondak kasabna
anu halong ku subhanahu wa ta'ala anu buruh banu dagangna anu tarina anu padamalna anu dilembur di panyabaan mudah-mudahan sebat kasabna papar kegampilan paparin kalancaran kesehatan kula subhanahu wa ta'ala paparin rezeki anu seueur halal semoga dina kabarokahan atau orang sing tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana kula subhanahu wa ta'ala kujalan asurupkeun eta rezeki dina jalan kataatan kula subhanahu wa ta'ala. Wari-wari urang ibu muslimah anu kusen ka kandungan kusayana di mana ayana sanungan sakat natabihna tami nama ibu Dewati, ibu Dayati, ibu Ella, ibu Yuni, ibu Nur, ibu Neng Yuli, ibu Silami. Mudah-mudahan aranjana sebat ngandungna dina pangraksa Allah subhanahu wa ta'ala diraksa jaga kandungan sinungandungna di spesian kasehatan subhanahu wa ta'ala disehatkan anu ngandungna ogen di kandungna dina waktu ngalahirkan mudah-mudahan paparin kagampilan paparin kalancaran kasalamatan kula subhanahu wa ta'ala salamat ibuna salamat murang kalihna mudah-mudahan kita murang kalihna jantung jami sholiha anu tiasa ibadah kula subhanahu wa ta'ala tiasa kumaulakan wa jantung beramana dijantankan jalami anu manfaat kanggo kaum muslim-muslimat sadayana terakhir kanggo arah urang ngupas untunkan karmatullah bono jantan ibu urang sadayana sepuh-sepuh urang warga di urang para putra urang bojo urang carga urang guru-guru urang sadayana sinaung kaum muslim-muslimat utami para sengwakapkan ya tanah masjidna mudah-mudahan aranjeunna dalam baraja aina rahmatullah subhanahu wa ta'ala ditampi sanes kanten amal ibadahna diapunten dosa berdosana kontras tumeras kanjing rahmat ridho magfirah Allah subhanahu wa ta'ala ala hadiniat wa kulin hadinas sholihah al-fatihah a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in As-siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin mudah-mudahan narupi doa urang sana dijabur subhanahu wa ta'ala. Paril panguasan sana urang sami-sami ngalajengkeun pangdaresan masih urang ngadres dina urang mapayan dina rukun salatnya. Rukun salat. Payun teh dui ka nomor sabariji. Al-Misu dan kalau misuan Bismillahirrahmanirrahim Alhamisu nomor kalima Alhamisu nomor kalima Arukumu etaruku Arukumu etaruku bi'ayan haniya kuyen dongkok si jalma bi'ayan haniya kuyen dongkok si jalma bi'haisu tanalu kusakira dugi atau ngarawat atau dogi rohatahu dua dampal panangan si jalma rohatahu dua dampal panangan si jalma rukbataihi karena dua tuur si jalma karena dua tuur si jalma
asa di suana marka genapna, asa di suana marka genapna atumaninatu, atumanatu etatumanina pihi dina itu ruku, dina itu ruku. Biqadri subhanallahi kusaukuran ngawaskeun lapad subhanallah. Asabi'u'a nomor ketujuh, asabi'u'a nomor ketujuh. Al i'tidalu eta i'tidal. Al i'tidalu eta i'tidal. Bi ayan tasiba. Kuyen panceg si jalma. Ko iman kalababna ko iman barina nangtung. Asaminu nomor kadalapan, asaminu nomor kadalapan atumanina tueta tumanina pihi dina itu itidal. Atasimu nomor kasalapan asujudu eta sujud marotaini kalawan dua balikan. Marotaini kalawan dua balikan. Biaya doa ku yang nyimpan si jalama. Biaya doa ku yang nyimpan si jalama. Jabhatahu kanata arna si jalama. Ala musallahu kana tempat salatna si jalma. Ala musallahu kana tempat salatna si jalma. Maksupatan ainan-ainan dibukakeun. Wa musaqqalan sareng ngaberatkeun biha kana itu ta'ar kana itu jabah. Wa munkisan sareng aina kalawan ngajungkirkeun. Biha kana itu ayeuna jabha mungkisan wayadongu sareng nyimpen si jalma. Waduh sarang nyimpan si jalama sayaan kangeje perkara meru kebataihi tina dua tuurna si jalama. Wamin butuni kafaihi sarang tina jerok atau dampal panangan si jalma. Wamin butuni asobi irizlaihi sareng tina jerok ramo-ramo sampean dua sampean si jalma.
Al-Asiru nomor ke 10 At-Tumaninatu etatumanina pihi dina itu sujud. Al-Asiru nomor ke 10 At-Tumaninatu etatumanina pihi dina itu sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna para sadayana. Anu mangrupikeun rukun salat. Anu salajengna sabada kamari nomor kaopat nyaeta maos Fatihah. Teras al-khamisu nomor kalimana tina rukun sholat anu kedah kurang dilaksanakin nalika urang ngalaksanakin sholat boh sholat fardu boh sholat sunat gitu. Ar-ruku'u eta ruku eta ruku airuku teh pamilah cekulugot mah nyeta dongko turuku teh dongko biayan hania ku yen dongko si jalama biasu tanalu ku sakira dugi itu rohatahu dua dampal panangan si jalama rukbatahi kana dua turna si jalama dongko gitu. Kusakira ukuran dongkona teh kumaha gitu. Kusakira-kira ayeuna dugi dua dampal panangan gitu. Dugi kana dua tuur, dua dampal panangan di kana dua tuur. Jadi ayeuna naon kusakira naon ayeuna ukuran teh dugi tah dua dampal panangan urang kana naon ayeuna dua tur urang ilamunan disimpen etanaon aina dua depan palpanangan karena dua tur urang gitu etanaon dongko i dongko nate lain dongko anu naon aina i ukuran ukuran teh kitu janten si dua dampal panangan urang dugi karena dua tur urang gitu minumnya di dua dampal panangan etanaon karena tuur nya dia ulah kana naon ulah kana pentuur nya kana pentuur dina dina kana naon kana pingping na tuur gitu tuur ibang papanangan ieu cenah dua ramo kana teh dampa ramo tapi dua papanangan kana tuur ulah dina kana peur aya sapana naon aya dina kana pentuur nya gitu sok aya ningali sungkur naon dina kana pentuur teh cina teh ya cina teh nya tapi na tuur itu jangan tepanjang ngadep na tuur gitu. Ya. Dan bakanan bakar rata ieu teh. Lah, salik. Nah. Sok kumaha? Salik. Ya bae saya sak bae kakek mah. Oh kitu aja. Geus mau bae. Ya katur teh sami ieu mah, katuhun sami kan. Ya bae salik mah. Ya bae salik mah. Ngan mah upami naon salat bari nangtung gitu. Jadi sok aya na teh kana kana pentuur di kana naon kana tuur ye teh dampal pan teh simpen teh gitu. Dengan kusa ukuran dugi rohah rohah dampal panangan rukbati kana ana dua tuur gitu dua tuur. Ayah sok kali ngadi bari kana mengkung kan panangan teh kitu kan jadi. Hari ngabar. Lah dia mengkung kan mah. Bangkung ke sarana lempang kana kitu nya. Bari naon kurang renggang teuing naon teh sampean teh renggang teuing mina naon atuh naon kan jengnya ngajigang teuing itu ngajigang teuing gitu nya ngajigang teuing gitu nya kurang ka rasa jengkalah naon ulah naon ngajeng ulah renggang teuing ka jeung renggang gitu nya eh bakal naon panggil bakal aya robah ke bakal usik mau narik naon teh sujud teh renggang teuing naon ana kada naon saukuran. Tegen
tetiasa ana dugi nasobi tanpa yena rohah. Jadi sanes non upami ngasukur ana non mah asobi naungkul mah dugi tapi rohana teu dugi kana tuur gitu. Teh teu kimalnya non majanten rata non teh ayeuna tonggong teh pami mun nudugina non ayeuna ramo hungkul gitu. Ari naon rohana teu naon teu dugi gitu. Degen wala bulugi asabi duna rohah. Ketahuan upami naon ayeuna jalmina ayeuna anu mu'tadil anunya anu naon anu normal gitu normal. Teta naon ayeuna ruku ieu ruku ayeuna pan kedah naon geus nya kedah lempeng geuna si naon teh si ayeuna ulanon tangga ulanon dongkot teuing teu nya naon teh si mastakate tuh ngeluk ting ulah non enak tangah kedah non kedah enak rata gitu kedah rata. Biaya nani aku yendong ko si jalme bihae sutana luku sakira dugi rohatahu dua dampal panangan si jalme rukbatai kana dua ayeuna tuurna gitu. Oh, tengahna. Ail konunon al qaimu anu nangtung al mutadu halqah anu ayeuna meujeuna ayeuna halqah ayeuna bentuk atanon atuh dedegna gitu nya. Anu ma qodrati sarata kawasa alihina kana anu ayeuna kana dongko. Jadi jamina anu saatna bari nangtung gitu, menangtung janten rukuna teh kedah dongko gitu. Bari jangan mutadil anu matil qaim anu non anu mutadil anu mejehna dina dedeg pangadegna gitu, bentukna. Bari kawasa diserang mampu kana dongkona gitu. Nyariteun naon mah teu mampu dongko mah nya. Teu mah dongkoran kitu eta nya mohon eta nya ka urang naon teu damang ya teu mampu dipaksakeun teh ka kanaon ngajelengak kitu nya bae teh na teu mampu geun sarta na mampu kana eta dongko eta mun naon bisa kira urang teu mampu mah anu naon anu sanes naon anu calik nu calik mah nya kitu naon teh rukuna teh eta nya ataan bari naon anu bari ayeuna nangkarak nyigir ku naon nya ku isarah kitu munaikan tah kusakeura dugi eta naon dua rohah tah jero dampal kana naon ayeuna rukbah kitu. Nong wasadiso nomor kagenepna atumaninah tumaninah pina ruku padaka genep tumaninah dina ruku janten naruku teh kedah aya tumaninah di tekeng ayeuna moyeg ye kedah naon si anggota teh ayeuna kedah cicing gitu cicing kusakira ayeuna nyanteu naon ayeuna kusaukuran bi qadri subhanallah saukuran ngoseun subhanallah pados naon nya supados ayeuna urang tiasa dibentenkeun gitu ngabentenkeun antawis ayeuna naon urang cengkatna gitu nya tina naon tina nangtung sirang tina ruku gitu ku dongko jadi kedah aya pamisah gitu nya jadi kusaukuran mah subhanallah ay urang ayeuna naon aya bacaanana kan subhana rabbiyal adzim wa bihamdih itu tilu kali naon sampurna bari mah eta teh kalakan naon kedah tumanina sanaos eta diawas tilu kali tapi moyeg mah teh nya diawas mah diawas tilu kali subhana rabbiyal adzim wa bihamdih tilu kali tapi moyeg teu sebab tumanina gitu jadi mainna kedananya kedah cicing wen anggota teh itu nya untuk kuas bau murang kali gini kan murang kali non culang cileng ke duku teh nya kemana kang atau non ayana sampean di non ayana kengwa non ngijak sampean batu kayak mama ah non ayah usak usik wen gini murang kali ta tekenying jadi taya tumanina itu jadi kada seukuran
minimalna saukuran ngoskeun subhanallah cicingna teh itu. Urang mah da aya ngosanana itu. Saungnaon eta subhanarabbiyal adzim wa bihamdih tilwangsulan anu sampurnana itu. Tah eta teh kedah salami eta teh kedah naon ayeuna kalawan tumaninah itu. Cicing itu ulah aya anggota anu ayeuna usik gitu. Sanos diawas tilu kali geun ari masina usak usik mah gitu atunya. Ya. Dan kayak apa? Kayak ngelangkung ke tilu. Oh, entar lu. Upami betah kene. Kang upami urangna ayeuna naon mun pari datanya. Atawa nya imamna kalebetkeun makmumna makmum anu mahsurin anu naon anu rido nu rido diasanakeun lami nya mangga rada lami imam teh hiji kanggo mun parid urang salat nyalira nya salat nyalira mohon kadua pami kanggo imam pam imam upaya naon mau menate mau anu mahsurin anu rido di naon bawa lami kitu mah mun naon anu ah nya mamunana dapan isa bakal benten-benten jalmi omna geun teu nari do kabeh teh nya anu aya anu hoyong aya kepriogian anu ayeuna di benten-benten teu sanari do da mah nu biasa we naon eta adal kamal eta tilu wangsulan itu atuh pamina nyalira mah nyalira teh nya mangga eta mah naon ayeuna jiadah teu jiadah ala dalika nambihan kana eta tilu gitu. Paminaon ayeuna urang jumun parid atawa imam kalawan makmumna anu mahsurin anu naon ayeuna rarido naon ayeuna dicanak lami gitu. Canak kana ada lami gitu. Ari naon mah naon teu naon mah mangunaan ayeuna teu mah biasa wae gitu, biasa. Kitunya biasa gitu. Ada dia kami iranya eta teu raraos, teu teu mangga bari calik na eta insyaallah paminon ayeuna urang kayaan ayeuna urang netepan bari naon calik kalawan ayeuna urang naon teu mampu bari nangtung itu mamatak ngurangi da saat pardu mah mohon da saat pardu mah naon kan kada bari ngadeg salami non mampu mah tanya lamun teu mampu naon tiasa bari non calik mamatak ngurangi itu tah kecuali lamun saat sunat mah kan tiasa bari ngadeg sareng mampu nya saat urang teh badaya bade non maghrib hoream nang tung urang teh abari naon wen non calik tiasa nya nyabari urang bade non salat sunat bada maghrib urang teh nasanan hoream nang tung abari calik wen teh nya ta eta mah satengah tinu bari nang tung eta mah kitu maginon nya paminon bisi na urang bade anet panonep isbar kok bada isa orang teh hoream ngadung teh bari calik wen bada isa teh tiasa soal sunat mah bari nad bari calik kalawan orang kayaan mampu gitu bari calik nah soal sunat bari calik nah emang hafi ya kan mau gitu kan gue awal iya kita pengen kan nawan tuan kemana nawan nukas nawan nyakit kadang nawan lampang ada gue gitu nawan pancag pancag panca gitu. Nyari
Asabe nomor ka7 al-i'tidalu eta i'tidal. I'tidal teh nyaeta cengkat tenaan tina tinaruku gitu, naruku istiqomah gitu. Jadi nang non ayeuna urang hudang cengkat tina non ruku jadi kembali naon ana urang balik deui naon tina ruku teh kana naon kana ayeuna urang ngadeg gitu i'tidal teh. Jadi satos ruku teh urang ngad naon balik deui kana ayeuna ngadeg gitu kana satacan ruku gitu. Upami naon tadi ngadeg bagi kana ngadeg. Upami naon ayeuna tadi naon calik wayung sulik kana naon kana calik gitu. Jadi i'tidal teh kitu janten balik deui kana satacan ruku gitu. Upami tadi urang salatna bari ngadeg maka balik deui kana ngadeg. Upami salatna urang teh bari calik maka balik deui kana ayeuna calik eta naon ayeuna i'tidal gitu. I'tidal biayan stasi bakoyan non panceg jam salat teh qoiman nangtung tuh panceg nangtung deui itu. Upami tadi naon bari nangtung salatna itu kalawan eta gen sami nyaeta disarangan tumaninah dina i'tidal teh itu katemina nanten cengkatna ruku boh panangan bade naon di sapertos satacan ruku naon kapan atau bade naon kadi kagigirkeun wios bebe bade naon panangan kemanakeun naon bade naon i'tidal bari kadieukeun mangga nya bari kadieukeun mangga saulah moyeg nya benten-benten aya dina rokaat kadua kitu dina rokaat wios ieu nya bae ulah ulah naon ulah aya naon moyeg geus naon aya gitu langsung nang ruku sujud nya eta intina temanina aya patang ruku asruku Allahu liman hamidah langsung nang ruku sujud henteu temanina da kedah cing heula nang temanina heula mun teh eta pas waras ngajaga mah kadieukeun pas ngajaga mun lainna henteu nang teu mustah kitu nya sok aya langsung kana-kana sujud teh temanina eta teh nya dan karena kada cicing naon teh si panangan teh itu kada naon cicing boba de kadieukeun mangga dikankan mangga asal geuran cicing heula bula naon ulah ayeuna moyeg gitu eta naon i'tidal gitu. Sok langsungnya geus nya mun kitu sok satu naon ayeuna langsung kana sujud itu nya masih kana naon ieu naon sing langsung kana sujud atak pamin naon mah pas kadieukeun wae mah ngajaga naon mah nya. Mohon saya nama. Nah eta mah bade naon di kana sapertos satacan ruku bade kana teh sampingkeun geun tiasa itu eta mah. Tanaon kada naon tumaninah sapertos bari i'tidalna teh kalawan ayeuna disaratkeun dina i'tidal teh teu aya anu non malengkotkeun dina eta i'tidal kieu. Saperos kieu lamun jame teh cengkatna tina ruku teh dorongan aya kareuwas kakaget nya. Jadi cengkatna ruku bae naon ayeuna teu teu sae kada naon teu aya anu non malengkotkeun dina teh nya bodekeun kunaon reuwas nya. Aya nu nyolok bujur cengkat gitu nya. Dan si cengkat urang teh teh tina naon tina ruku jadi reuwas atana ayeuna ngaliwat naon ayeuna naon pasawat di mana di sawah nandaun ayeuna ngaliwat naon ora jadi langsung naon cengkat mun teh ah sangka i'tidal teu naon di kedah langsung niat urang i'tidal eta mah nya urang teh salat kan sakadang urang sawaktos makan salat naon di saung salat mana teh nya di sawate ya aya naon anu ngagolosor kadal hayang langsung reuwas langsung urang cengkat nya ruku eta naon dorongan kareuwas kitu nya jadi kada niat urang rek i'tidal cengkat tina urang ayeuna ruku kitu diulah dorongan tina ayeuna kareuwas itu lamun cengkat jalma kalawan paz'an reuwas minus saya tinggi perkara lam yakpihi lain teu cukup mungkin itu tidak iwang sulan deh itu nah itu tadi non ruku itu yang tulah dorongan enak
lantaran non ruas. Kalau ngucapkan sami Allahu liman hamidah mengangkatkan non ayana panangan teh sami Allahu liman hamidah. Terus robbana walakal hamdu mil usama wati wa mil ur ardi wa mil umasita min sayim ba'du tena osanon itidal teh bari eta sami non nalika ngos eta teh na ulaya anggota nu anu usi kitu di sami kedana dingoskeun doa eta. Terasa mun subuh disarengan ku non doa kunut subuh mah kitu saur imam tesan imam hamidah ari mahumah dios robbana lakal kan gitu. Oh gitu. Aya nu teu ditel sebagian mohon panjenengan sami ngucapkeun sami Allah itu si makmum teh. Nun. Aya anu langsung. Aya langsung robbana lakal kan. Saya eta teh. Anu mana mawarasna? Oh. Ya mah dari mah wakola nyari si jamaahnya mohon kecan ka penaknya urang ngucapkeun naon urang sami Allahu liman hamida tah atos naon atos ayeuna panceg tos panceg itu tos wae panceg maka nyari os robbana walakal hamdu enten tos panceg berarti mungkin naon kada ayeuna panceg heula itu di ngucapkeun sami Allahu lawan sami Allahu liman hamidah tanas metos panceg naon nangtungna ngadegna neme naon ngucapkeun robbana walakal hamdu eta geus naon urang panceg nangtung itu ayo gitu robbana lakal hamdu robbana atau walakal hamdu geun robbana lakal hamdu ao walakal hamdu biasa robbana walakal hamdu atau robbana lakal hamdu mati asa mati asa baik kita nak dina itidal itidal kelang atasyo nomor kasalapan ma sujudu eta sujud marota ini dua wangsulan dina setiap rokaat nomor kasalapan ma sujud kalawan dua wangsulan itu dua balikan dua kali itu nah setiap rokaat teh dua kali sujud gitu kalawan cara sujudnya eta urang nyimpen jabahah itu nyimpen jabahah karena tempat enak pang sholatan orang disimpan karena tempat sholat pang sujudan itu bari kalian maksupah terbuka eta jabah teh ulah kahalangan gitu ulah nu kahalangan eta jabah kau kunaon bae bahuna ku urang pamegat ku kopeah penon kau kopeah naon hanap teuing ngelap teuing kan ngahalangan kedanaon terbuka gitu tah dibil naon bae nu kakara mangke poyana keun meyan kitu nya di naon ngahalangkan ka aya kan ngokanya ari angkeut istri kalebet orang teu oh naon dina ka dina perbar bab orang aing ka salonya ade ulah kahalangan ku naon ku bawa istri naon ku mekena atunya mekena ngau mekena teh kade atunya ulah naon teh ngau mekena kedah terbuka radaan kaluhurkeun makna teh nya ulah dinaonkeun dipaskeun ka naon lan mohon di kadana euy ngong mentat kadana ulah hanap teuing makna teh nya mangkana nah ya bukan sami kitu nya ngahalangan nya buka ogen yang buka ngahalangan buka eta teh anu naon nalika urang usik nyilu usik eta nu ngahalangan teh nalika urang usik eta perkata ngilu naon usik gitu jadi naon boku kopea boa naon anu napal na urang teh naon ayeuna kertasnya urang teh sujud boa naon aku mekena tuh ieu kumaha rada naon di pariwasila urang ngomkena teh ngaca heula bisi naon bisi naon ngahalangan karena jabah urang teu terbuka jabahna gitu tara ar urang gitu kedah maksupah terbuka sami naon rambut oge naon eta ngahalangan
Mekeun heula. Usik napa manggal siap ngong weng usik deui nya. Sama kedanaan nya di urang di beungkeut lamun teu make naon mah nya. Ikana eta lamun matak ngadorong kanan naon bisa na ngalah bisa naon terpenuhi kewajiban jadi wajib itu. Di lamun bisa ngadorong kanan naon terpenuhi kewajiban kul kopea teh matak nengah batak bisa naon enang halangan kang bisa maksupa berarti jadi naon wajib bisa gitu. Wa musakolan sarang rada urang ngaberatkeun kana eta jabah dinu berat teh teken teh naon jabah sing tekenkeun jabah di pamital mun ieu maka tinan deklokna katingali kitu nya lamun dinu hipu naon sapresa kana sedah ieu di katingali naon deklok tirasna teh kitu di kedanaon dari tekenkeun jabah teh jadi nu neken teh sanes dampal panangan jabah nu neken teh di berat kente non tar urang jadi kati awis lamun di naun hipu maran deklok nya jadi san iya mah biasa non panangan mah ulah teken ken tapi non jabahan musakolan mah teken ken mah anu di berat ken mah itu ari panangan mah ya tenada ada neken ogen naun ken mah non jabah musakolan mana purdaknya sarana stakana. Ya. Karena apa? Stakiru jamati. Berdoa jabatu mubadahu. Kaya nimpen jalma kana tarna atan sebagian tarna. Wabi mayaku ngalaihi ismu sanawas dina perkara anunan di sebat tina etata ar buat baluhurna atau tina hanap nadi di dieu mah dina tengah nama nyaeta bahwa sebagian ta'ar tanya di rek eta mah dina perkara anu buktos namian ta'ar jadi nu kasebat naon ayeuna disebatkeun ta'ar gitu. Jadi bahwa rek naon hanapna rek gigirna tanya rek naon luhurna asalkeun eta teh anu kalebetkeun naon wilayah naon kasebatkeun ta'ar gitu. Di bawaan baik sebab anon bo rek sadayana arek sebagianana itu disimpenna eta ta'ar teh itu bari maksupan ayeuna dibukakeun itu biasula udrok sakeun taya udur aya udur mah naon urang naon ayeuna nya senang tuna cidra tuh nya nya cidra urang nobonon utas naon di ten soplasan naon di naon tampan aya udur geus teu maksupa ogen nya. Wa musakolan biha ngaburatkeun mutahamilan mutkeun bil jabah kana ta ngaburatkeun nekenkeun kana tarang kana tempat sujud gitu. Jadi ngaburatkeun kana mastaka gitu diteuleukeun mastaka teh nya diburatkeun eta gitu. Naon ditekenkeun gitu eta naon mastaka teh jadi nu neken teh naon sanes naon ayeuna panangan tapi naon ieu tara ditekenkeun teh ayeuna mastaar atau mastaka itu. Oke mun kisan tagen laukan asjala nu kotonin osain masubatin lan kapasa igen lamun teh mah diumpamakeun sujud kana kapas atau di perkara anu hipu itu nya katawis naon teh deklokna teh nya kitu dan lamun paminaon sujud kana naon tempat nu naon anu hipu katawis deklokna teh kuna berarti tawisna aya non diberatnya teh berarti kaciri itu aya non tapakna itu di lamun urang sujud kana naon teh kana kapas atau nu dina sajadah anu hipu itu pres naon ieu nu carikan kusim kuring mas pas ieu jadi katawisna teh deklokna teh berarti tawis non tapak diberatkeun ditekenkeun mastakana gitu. Oke mun kisan ngabeungan ngajungkirkeun nonggeng gitu nya ngaluhurkeun kanunan anu hanap itu ngahanapkeun kanu luhur jadi mastaka anu non luhur dihanapkeun ayeuna non ayeuna bokong atau bujur anu hanap ayeuna kaluhurkeun gitu manjungkir artinya jadi non ayeuna bujur non birit anu non dihanap ta waktu sujud mah non ngaluhuran mastaka non ayeuna di ayeuna hanap gitu.
kenaon ayeuna paya nonon ayeuna sia teh teu naon teu nonggeng teh sok aya yeun teu nonggeng kitu ngadaplok nya ieu kada nonggeng sia teh teu naon nonggeng itu murang kali sok ngadaplok nonggeng ieu kada naon si bojurang teh kedah rada luhur nya naon teh mastaka kitu berarti nonggeng nya sok aya naon anu teu nonggeng nya budak mah kitu nya kalau ngadaplok ngaduh teu naon teu naon sujudna teh ieu kan mun kisan nyaeta ngaluhurkeun anu hanap nyaeta bokong urang ngaluhuran kanu luhur nyaeta mastaka itu mastaka pan hanap itu jadi hanap itu eta naon dina sujud oge nyimpan kanje perkatna naon tina tuurna itu nyimpan hiji perkatna dua tuurna kana tempat sujud oge naon ayeuna jero dampal panangan sarang jero-jero naon ayeuna asobi sampean enten nu kalebet anggota sujud teh itu nyaeta nu kedah di anggo sujud ka hiji jabhah kadua naon ayeuna dua tuur teras ayeuna naon dua dampal panangan teras ayeuna jero-jero ayeuna dampal ramo sampean tujuh anggota sujud. Jadi geus sama kedah naon nilepnya eta mah teu kedah ayeuna nasadayana teu sadayana ge teu sawios. Dadah hees nyasana kumaha tilu teu naon ranepna teh nyaeta tilu naon ramo wios. Teu sadayana ge nya tiasa mangga sadayana tiasa mangga atuhnya. Enten jabhah hiji kadua naon dua tuur teras dampal dua dampal panangan teras naon jero-jerona ayeuna ramo sampean ikedah ditilepkeun gitu berarti teu nilep teh berarti teu naon henteu sah sujud teh lamun naon teu nilep sampean naon dina ramo sampean teu nilep eta teh teu naon henteu sah itu naonna teh sujudna teh kedah nilep naon teh ayeuna dina sampean oge Tu dong kana tu agen nya ibu. Lapkeun aya. Atinan pangengkeun. Adi nangeng si beurat naon aneh. Beurat kana aya kana taarna. Anu biasa naon panangan mah tong dina teu ditekamkeun biasa. Dina berarti naon panangan naon sampean sa'ar. Bae nilap naon sampean eta. Dilapkeun. Ku nangeng oge apa sabot cen. Nya. Ieu pamina anah bae naon. Nah itu anon anu dina sujud. Enten Wang Suandi ka genep teh nyaeta kalimat teh ruku ka genepna tumaninah dina ruku ka tujuh itidal ka dalapan tumaninah dina itidal ka salapan sujud dua wangsulan gitu ka salapuluh sami tumaninah dina sujud diulah naon ulah usak-usik sujud ogen semika tuma tumanina sakurang subhanallah atawa urang subhanarabbiyal a'la wa bihamdih nyaeta tilu wangsulan yaitu mangata bae naon miatan naroskeun eta dina assalamualaikum sanaro eta sikmin teh urang teh ka dieu teh neng pas assalamualaikum teh kana mah dada teh ulah naon ayeuna ngagiwar tina kiblat jadi nu ngaliek teh ieu we naon nya wajah hungkul ieu ulah disarengan jeung ngagekeun teh adi moan adi anu ngaliek teh wajah assalamualaikum teh wajah dada mah tetep naon madep ka kiblat nya jadi ulah sarengan jeung naon assalamualaikum agena jeung naon awak nya ati ngagiwan nya assalamualaikum mim lapad alaikum nya mas iwa kana wajah nu naon ngalieut nu naonana anu mayuna kitu ulah sarengan jeung naon jeung dadana kitu nya kitu assalamualaikum mangga eta pasna geun kana mah dina assalamualaikum mah kade dina naon ulah satacan beres
catatan beres non mim nalapan alikum mah dadah teh kakiblat keneh itu kiblat keneh itu aikos non mah alaikum assalamualaikum geus beres alaikum itu eta mangga itu nya dina assalamualaikum anu pertama anu non kapali katuhu anu non teh anu rukun teh ari kapali kencama teu rukun eta mah sunat itu kapali kiwama da upaminan urang rek kapali kiwa heula eta kada dijaga eta mah ulah non kabujeng naon ngagiwar ti kiblat mah eta mah sanes rukun kapali kiwama hinu kahiji anu naon rukun nu kapali ki kanana teh bibi eta mun dina dina antara sujud jantan eta teh aya dua ya simpennya aya nu nilep aya sama sekali teu nilep oh dina diuk diuk antara dua sujud mah eta bare nilep mangga tempo geun mangga nya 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 teu tiasa mangga bare nilep mangga dan teu dinonkeun nya dan teu dinonkeun di teu dikedahkeun nilep nya teu dikedahkeun nilep dina naon mah dina calik antara dua sujud mah tekedakeun nya calik nilap gitu. Siramot mohon teu kedah eta mah teu disaratkeun kedah nilap dua ramo dua non ramo sampean teh dina calik antara dua sujud nu kedah teh waktos naonana sujudna nilap mah gitu ayo pas calik mah gitu mohon gitu mohon eta yeun teu disaratkeun kitu eunah mah tahiyat disaratkeun kedah nilap nya ramo teh nu kedah nilap mah dina waktos naonana sujudna gitu sanes waktos salikna aya waktos salik mah eta mah rek nilap mah nga rek eta mah dan teu sarat teu disaratkeun kedah kitu gitu. Ngumpamina aya teh ka bagian ruku, imam ruku, imam cengkat ye ruku, teh apa teh narokat eta mah nya teh kenying teh. Moal eta mah. Jadi, pamina aya imam ruku keneh, mau datang ruku, masih kenaan ka bagian ruku jeung imam, eta mah itung sarokaat. Ngan lamun imam geus ruku, ye naon ruku, nuturkeun eta mah teu itung sarokaat. Nya. Mohon, jadi ulah teu ka imam teh ulah imam cengkat ya iya ngeruku eta mah ulah dihitung sarokaat jadi hitung sarokaat teh nyaeta upami kanon masih kene bisa muru naon ruku jeung imam imam name etang tiasa datang sarokaat lamun teu kabujeng mah teh nya ye mah imam geus itidal urang sumping tas naon ruku nya eta mah teu tiasa dihitung sarokaat eta mah da mugi naon eta mah teu naon ngiringan ruku sareng imam nya ruku ruku jadi rukunya teh sareng imam ka bujeng naon lagi pati ari tanggal waler ku imam eta mah panon naon eta mah nyusul tuh nya eta mah eta istri rada disapuke nya nya isi mah kalebetkeun nya imam luar sana dikasih duit dari kasih duit ieu eta naon kada jadi sok aya memang sok aya anu mau mah anu kitu eta nya mau anu kitu anu aya imam naon itidal urang datang tas ruku itu ngesarokaat beres cepat pangin beres eta teh hitung sarokaat engke tambah ulah dihitung sarokaat berarti encan meunang sarokaat kitu eta mah itu paminaon kabujeng kene naon sareng ruku imam eta mah nembe naon tos kenying sarokaat kitu eta penten. Tah itu Bapak sadayana, saya waktu saya patun ka prosenana, hapun tina suhun tina kalapan sim kuring, mangga eta mah tampi anu saya ti Allah sumatan kalapan kebon sim kuring. Waalaikumsalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin.
Yeah.